Alhamdulillah wa syukrulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kesepuhan Al-Ustaz Kataha Kahfi kusim kuring dihormat. Oke sadayana taskil PC kali otonom ikhwatu iman sadayana. Alhamdulillah laksana simkuring dia ini kaduana aja kapanggih we persisna teh itu margi teh salam heula jeung dina tahmid teu make sholawat gitu. Da kumaha atuh da kitu putusanana di Dewan Hisbah kamari. Jadi lamun aya nu tahmid sholawat heula teh beda jeung Dewan Hisbah gitu we. Para wargi sadayana mukadimahna lah hari ibadah teh wajib hukumna sapanjang hirup susah senang genah teu genah ibadah mah wajib we. Senang susah dunya tinggalkeuneun pan ibadah mah sampeureun urang. Kalebat peristiwa tanapi ibadah kurban Idul Adha arani urang entong ari suudon mah tarawih pan kamari teh karasana teh asa nya disebut diganggu mah henteu Pak ngan teu geunah gitu. Salat Id pan kamari mah mudah-mudahan ayeuna mah bebas ya, Pak. Tong suudon nya ngan husnudon hese gitu unggul. Para wargi sadayana muncul masalah Dewan Hisbah nerbitkeun buku panduan dina pelaksanaan salat Idul Adha, kurbanna sareng masalah-masalahna. Kalebet oge hadis-hadis anu dhaif diterangkeun dhaifna supados reug-reug umat teh dina ngalaksanakeun ibadah. Malah oge diantawis masail anu dimuat dina ieu buku teh lahir tina patarosan kumaha upama salat Id masbuk eta patarosanna teh simkuringna pangajian teh ngajawab kacida gitu. Sataun sakali wae masbuk keneh. Salat Idul Adha satahun sakali masbuk keneh itu kacida. Tapi pada ieu teh kudu aya jawaban, harus ada solusi. Tapi mun didugikeun jawaban bisi ngahajakeun nah gitu teh. Keun bae Bapak urang mah masbuk oge da geus nyaho dalilna ta eta ari. Naon pangna ditaroskeun margi dina salat Id mah dina jumlah takbir beda jeung salat biasa. Takbir kahiji 7, takbir kedua 5, tak itu kumaha nu masbuk itu Pak. Mau diterangkeun kabeh da aya dina bukuna tah. Bukuna aya di situ. Atuh Ustaz cenah terangkeun ah moal bukuna aya teh. Jadi ngahaja ya. Kamari bab Ramadan nerbitkeun buku kau panduan. Margi di persis ayeuna teh diitos ka asupan kaidah lain. Tos aya rasa nu beda. Dahar cau rasa hui pan di persis teh. Aya persis rasa Salafi, persis rasa NU, persis rasa Muhammadiyah itu geus loba-loba rasa nu we simkuring nerbitkeun buku kanggo panduan. Supaya umat teu bingung gitu, Pak. Para wargi sadayana tah kitu kayak lengkap nama di aya patali sareng saum dina bulan Dzulhijjah teh 9 hari atau hari ke-9. Hari dhaif hadis dhaif aya terus dikoreksi sadayana tah kau pegangan di dieu. Keun we ieu mah dibejakeun we da ibadahnya. Jadi sanes 9 hari saum dina bulan Dzulhijjah teh tapi hari ke-9. Hari-hari ke-9 sabaraha poe? Gitu atuh Pak. Jadi bukan 9 hari tapi hari ke-9.
nah gitu margi aya buletin dipaksakan dikeluarkan saum 9 hari hadisna doib nah gitu kumaha doibna tadi dia tos aya penelitian anak mangga bisi bade dianggo hujah dianggo dakwah kana sanes mangga lajeng pelaksanaan saum Arafah teh cenah kudu bareng jeung nu wukuf di Arafah ih jeung sajoli wae syariat saum Arafah lebih dulu daripada syariat wukuf di Arafah maknya anu pangeurana hadir kudu sarua jeung nu paneuri dari syariat wukuf mah di Arafah dina taun ka-10 nalika Nabi ngalaksanakeun ibadah haji sakantenan sareng umroh nembe aya syariat wukuf sedengkeun syariat saum Arafah mah ti memeh pelaksanaan wukuf di Arafah disebutna teh lebih dulu disyariatkannya saum Arafah daripada pelaksanaan wukuf di Arafah jadi hari ke-9 ya teu kedah sami sareng di itunya urang we tanggal urang da bedana ge 4 jam atuh Pak dah gitulah gambaran margi seueur ayeuna dihembuskeun deui ngahaja pikeun ngagoyahkeun ketenangan katentreman kareugregan dina ibadah buktina seueur patarosan kasungkur tah gitulah minangka mukadimah urang langsung we kana patarosannya enggak alhamdulillah terus tapi ada kasus menarik misalnya ada nulisan buku etak di awas tapi salah paham kan ini jadi anggar mereka nanti demikian dosa gitu ya, jadi kadang orang ya sebagian orang gitu ngawas buku itu artinya gitu jadi kadang melalui penyampaian itu alhamdulillah insya Allah tiga dakwah cabang Cibening dulu yakin pengawasan sentral supados didugikan oke gitu ya isi bukunya bu narasumberna supados rampung jadi kadang tadi kurang lebih spesial buku dibaca tengah ini ya kita teh resiko nu palalindar mah kitu da jadi ayat 13 pertarosan yang dicatat ku di jamaah itu kami ayat ini waktos di sana ayat itu tercantum di dia maka diteruskan langsung oleh para ustaz pertarosan kaji apa hukum kurban dengan hewan kurban betina sebagai ustaz ieu nu kaji heula kaji Rasulullah nyontohan teh kudoma jalu anu sae itu contoh Rasulullah teh malihan anjeunna meuncit ku sorangan kadua hari syariat Islam teh pandanganna jauh dugi ka poe kiamat dumawi kudoma jalu margi upami kudoma atawa sapi bikang engke nu baris lahir tidinya terputus sementara pelaksanaan kurban kedah teras nepi ka poe kiamat jadi usahakeun heula nu jalu ke di mana kesulitan tidak ada jalan lain namanya dimaafkan atau tapi dibolehkan dengan sapi betina jika sudah tidak ada yang jantan jadi usahakeun heula margi syariat berpikirna panjang upami dimimitian tuluy ke seueur nu ngalaksanakeun ku hewan betina ke nu baris lahir pikeun kurban ka hareup terputus jadi usahakeun heula anu jalu wayahna nah gitulah masih kene seueur ieu teh nu jalu teh ya anu kaji persoalan mereka diusahakeun heula ku binatang kurban anu jantan jalu anu kadua bagaimana hukum kurban atas nama anak yang belum balik? Iya. Ari syariat teh eta minangka tuntutan. Ari tuntutan teh kedah layak saha nu dituntutna nyaeta anu tos mengerti memahami.
Numawi 3 golongan nu diwalkeun. Kahiji budak leutik nepi ka dewasa, nu gelo nepi ka sadar, hiji deui anu sare nepi ka budak. Tadi dia pahinten anu masih kene budak, belum memahami taklif. Upami murangkalihna teu acan memahami taklifnya di dia bilih ya margi aya ke murangkalih nu teu siap menerima taklif. Upami teu acan sampai menerima taklif teu kedah. Teu aya tuntutan kamu anjeunna kurban. Tuluy ku keluargana dipangkurbankeun saena ka anu parantos cocok sareng taklif di keluarga teh. Margi ieu anu kena kutuntutan mah. Nah gitu. Di urang pamina aya anu kurban teh sareng kaum budak leutik anu teu acan balik. Jadi usahakeun anu tos balik pan anu eta anu kena kutuntutan mah taklif mah. Cenah atos tahun kamari teu aya patali atos pada ieu mah kewajiban tiap tahun. Musim kuring wantu nyebatkeun kewajiban. Kahiji Rasulullah meningakeun hadisna mauquf tapi marfu hukman. Singsa anu boga sanggupan pikeun kurban tapi teu kurban tong deukeut kana pangsolatan kami. Hadisna mauquf tapi marfu hukman ieu. Sabada ditaliti. Atosna didorong. Kadua Ibnu Umar ditaros. Ari kurban teh a wajibatun ya am sunnatun. Ibnu Umar ngabaleur Nabi kurban, para sahabat kurban, nya kitu deui jalma mukmin sabada aranjeunna. Pan ieu teh jawaban teh mengikat. Karinanya ari kuring mukmin lain kitu maksudna. Jadi Nabi kurban, para sahabat kurban, nya kitu deui mukmin sabada aranjeunna gitu. Jadi Ibnu Umar tidak menegaskan wajib di dieu teh. Tidak menegaskan sunat teu, Pak. Nah, patali sareng eta pahinten wayahna we ari nepi ka netepkeun wajib kedah aya tuntutan anu tegas. Jazim. Nah gitu. Kumargi kitu pahinten disebat muakadah mangga ngan disagigireun eta aya ancaman ti Nabi mun boga kamampuan teu kurban. Patali sareng eta engke dilereskeun satu keluarga hanya satu orang yang kurban. Mangga teu sawios. Satu keluarga satu orang yang kurban ke sadayana nu satuju kabagian ganjaranana. Mangga atas nama sahawe. Tangke mun aya nu teu satuju di antara keluarga eta moal kabagian ganjaran ieu mah. Ngan langkung sahe mun sakulawarga teh masing-masing kurban satu. Tah gitulah. Jadi kumaha murangkalih nu can balik teu acan kena taklif. Meningge ku anu parantos kena taklif di antara keluarga. Nah gitulah. Nah, teman-teman enten lebih aman nu dewasa. Oh, tas kena taklif ya. Selanjutnya mengupas dulu bagaimana hukum kurban di atas namakan orang yang sudah meninggal. Iya. Hari pelaksanaan kurban itu ibadah. Tuntutan beramal di Allah. Jadi kurban itu bagian tina amal soleh. Bagian tina ibadah. Ari nu dituntut ibadat, dituntut beramal soleh mah nu hirup Pak. Ari nu tos maot tos beres we, teu kedah beramal deui kari narima hasil tina amal. Kumaha lamun kurban di atas namakeun kanu tos maot sumuhun teu kedah kitu we. Mun pantos maot tos beres. Catatan amal sudah selesai. Sareng anu tos maot mah teu diparentah pikeun beramal, tapi tinggal nampi hasil tina amal. Kumaha mun dilaksanakeun? Kadua, Nabi teu nyontohan. Nabi malah negeskeun
idza matabnu adama in qata'a amaluhu ila min salasin. Terus pada uningan jadi dumasar kana dalil teu aya kaduana oge upami hiji amal teu aya dalilna dina ibadah contoh teu aya nah wayahna we moal ditarima keun bae cenah teu ditarima oge beda deui dina agama mah lain sakadar teu ditarima tapi kudu tanggung jawab naha make diamalkeun. Jadi sanes sakadar teu ditarima tapi kudu tanggung jawab nah make diamalkeun eta. Padahal ku Allah teu diparentah. Jol wae na teh alasan karunya ka umat. Keun bae teu aya dalilna teu dicontohan ku Nabi ge da sae. Tah kitu ayeuna teh. Manya nu sae teu ditarima tuh. Tuluy ya ditanya ari anu sae dina pelaksanaan agama saha? Rasul. Lamun Rasul teu migawe teu nyontohan berarti beda jeung Rasul. Ari nu beda jeung nu sae sok aja. Pilaku teu kahati nu kitu dipaksakeun. Ayeuna teh eta alasan teh. Keun bae Nabi henteu oge, keun bae teh contoh ge da ieu mah sae. Yo kitu, Pak. Pilaku nu sae teu meunang. Ih beuki lieur jeung ongko ngaku contoh nu sae mah Nabi. Ari beda jeung nu sae mah nya sae ayo. Beda jeung nu sae mah awon. Kalau berbeda dengan yang baik berarti jelek. Nya dipaksakeun wae atuh. Kartos. Teu aya teu kedah teh dalil. Pembahasan pemikir tos meser atau makna misalnya, tapi tanggal 9 meninggal. Ya, tah eta ieu mah patarusan baru biar. Ye. Nu masih menggering ka panitia nganjurkeun ka anu bade kurban sok ngariung heula. Tah diantawisna bisi terjadi nu eta. Upami pi anjinganeunana maot kumaha? Mun teu jadi kurbanna ge pan maot. Taklif kurbanna teu aya da can waktuna. Bade dicana ku keluargana mangga. Teu jadi meureun kurbanna teh. Atana pitos we ikrar infaqkeun we. Mangga ka masjid ka madrasah mangga. Atana pi nyangakeun heula imah infaq kumaha panitia we ngaturna mah ngan teu kurban mah kade pantes maot. Tetepkeun we geus beulikeun jadi hewan kurban hiji. Tah eta nu saurang teu kurban pantes maot. Jadi harus apik dalam pelaksanaan. Nu meuy saena ngariung heula atana pi dibuat pernyataan bisi maot memeh Idul Adha pisukaneun manggawe infak tah gitu. Contohna bisi pamana ibu-ibu ieu maot pisukaneun. Boleh diambil lagi ya boleh silahkan. Itu hak keluarga. Ya, jadi warisan. Tapi upami aya pernyataan disepakati bersama bisa abdi maot pisukaneun teu jadi kurban maka deh. Da kurban mah aya waktuna. Tapi ikrar we mangga diinfakkeun kumaha panitia mangga. Bade kanggo masjid madrasah mangga da ieu mah belum jadi kurban. Iya. Pertarasan anu kaopat pada waktu penyembelihan hewan kurban nama yang berkurban perlu disebutkan perorangan atau grup atau tidak. Iya. Dina Quran jelas moal nepi ka Allah dagingna getihna tapi nu nepi mah takwana. Catatan tos aya di ditu saha wae nu kurban. Ditakdirkan nu kurban teh nyaksieun mah pantes aya catatan mah di ditu. Bade nyaksian mangga kanggo sae. Ngan teu nyaksian oge sah kurbanna mah. Simkuring nampi titipan-titipan di pesantren tinu tarbih mun mah. Teu diparang hadir pikeun nyaksian. Tapi di dia kejujuran ya wayahna panitia. Nah kedah disebatan hiji-hiji di malaikat tos aya catatanana. Iya tos aya di malaikat. Mani teu percaya ka malaikat. Tos aya. Bade disebatan hiji-hiji mangga henteu kitu sawios darwe lah. Da ku Allah dicatat mah ketakwaanana kitu malihan
di dieu painten kurban prung jalan titip ya mun urang tos masrahkeun ka kurban hartina tos dipasrahkeun ka Allah ya sanes ka panitia tuh ieu mah tos nu Allah nu kedah diatur ku aturan Allah. Rasulullah ngabentuk panitia mangga artinya di dina Ali bin Abi Thalib nu dipercaya pikeun ngurus kayak ditetapkan jenis kurbana nepi ka sehatna segala rupa teh Allah nu netepkeun ku sabab kitu nu kurban kade tong pipilueun tos pasrahkeun we menang minta menang cek Quran ge pek wae ngan ke diberena kumaha panitia pantes masrahkeun bilih ngaruksak kana ganjaran ngaruksak kana keikhlasan mangga we abdi mah moal ngiringan moal pipilueun abdi mah nyuhunkeun cokor we 5 tah eta cokor 4 minta 5 cek panitia teh cokor aing hiji Bangke mangga jadi sekalian diterangkeun bade minta daging minta hulu minta cokor silahkan daku Allah diwidian pakulu prak dalahar nu kurbana mangga prak bagikeun ngan upami parantos dibentuk panitia pasrahkeun ka panitia tong ngilu ngatur ngariweuhkeun teh sok we aya kahoyong mah ka panitia wawartos tangke diberena sakumaha kumaha panitia tampi margi bisi ngaruksa kana ganjaran mah leuwih gede batan hewan kurban eta titip teh ka anu ngurusna sami tong loba ting kukulutus ikhlaskeun we ganjaran di Allah tuh lebih gede, nah gitulah, mangga. Dan disebutkan mangga jaga wios. Ah, terus aya catatan di itu. Selanjutnya nu kalima kebiasaannya panitia dalam pembagian daging buat kurbani itu kalau kepala sapi direcah apa dikasihkan buat satu orang ya. Kepala sapi. Bade daging, bade tulang, bade hulu, bade buntut, bade kulit salami statusna kurban teu meunang dijual sanes kulit wae daging teu meunang dijual tulangna teu meunang dijual selama status kurban lajeng ayeuna mah dipasihkeun we ka A atau B berarti tos sanes kurban deui ayeuna mah statusnya sudah menjadi hak milik. Ari tos jadi hak milik mah terserah. Bade dipiceun, bade dijual, bade dibikeun. Nah, tapi selama status kurban tidak. Tuluy we ayeuna mah sirana direcah, mangga itu tergantung kepada kebijakan yang ada. Dan upokoma ibadah mencit. Ke efek tidinya mangga disesuaikan dengan kondisi yang ada. Henteu direcah ieu mah dibikeun we huluna ka saurang ka ustad we ustad mangga tah sawios jadi hak ustad geus jadi hak ustad bentar serah rek dijual rek direcah ku sorangan pek nah gitu para wargi sadayana tadi sim kuring mah kulit pamana 5 terus kerasa tidak di madrasah panggil we mudirna tah ieu hak ustad jung bawa tos sanes kurban deui ayeuna mah tos menjadi hak milik boleh dijual silahkan jadi pemanfaatannya silahkan jadi hulu bade kusorangan bade direcah mangga. Selanjutnya mohon penjelasan bagian untuk yang kurban dan untuk yang dibagikan sabaraha bisa terjadi. Ari dina Quran makulu watimu prak dalahar jadi nu kurban mangan uang watimu bagikeun sebagai makanan dina hadis kulu watimu wadahiru prak dalahar prak bagikeun prak nunah ge meunang yang dalam kondisi seperti apa jadi teu aya dalil khusus anu kurban seperti masalah ngahartikeun dalil silahkan makan silahkan bagikan, silahkan menyimpan. Sakumaha tah tadi simkuring aja ngadugikeun tos kumaha panitia. Ke panitia tiasa memperkirakan
bagikeun sakumaha keur kurbanna mangga aya nu pesan ati daging mangga sok ka panitia ngan engke dipaparin ku panitia tampi silahkan boleh memakannya nu kurbanna mangga gitu ngan ulah sagala ting menta keur naon kurban pan geus dipasarahkeun ka Allah nepi mah katakwaanana gitu ari urang daging anggereh hayang loba nepi ka menta ping-pingna opat dadana ongko jadi meureunna nana dibagikeun teh jeroan peujit we eta mah lain kurban nitah mang mencitkeun cingkuring di ditu rada tegas pengen kurban domba sancena abdi ngiring kurang mah sok tapi abdi nyuhunkeun bungkusan sakieu pencit ke sorangan cung itu nah ngariweukeun panitia sok ka dieu daftar mangan engke kabagianana sakumaha mangga abdi hoyong ngabagikeun cenah bungkusan ka dulur kok nya sok ka dieu ngan engke dibagi ku panitia aya wae dicumpunan nepi ka 40 bungkus tapi lamun teu aya kabagian 20 bungkus tarima lamun teu jeung pencit ke sorangan tong nitah eta mah nitah mang mencitkeun kuana ditanya rek kurban atau rek nitah mang mencitkeun gitu anu Pak dah kudu tegas atuh Pak ngariweuhkeun ka panitia teh karunya di kaduana kanu kurbanna karunya bisi tercoreng ganjaranana ku cara-cara anu ruwet nah gitulah jadi sakali dinu kurbanna kengeng nuang bade nyuhunkeun mangga sok ka panitia ke diatur ku panitia sakumaha diatur tarima kalawan ikhlas daging nu eta moal leuwih gede batan ganjaran di Allah kartos ya ka ibu-ibu ya pang-pangna mah sok riweuh narima bungkusan teh make jeung diakurkeun ka tatangga rek naon make jeung diakurkeun ka tatangga tuh teh tulangna teh gede mimiti jadi suudon man jadi ngaruksak ganjaran pan narima daging teh ibadah eta teh pan dalam urang minggu ibadah jadi narima na teh ibadah tuluy dicoreng ku cara-cara anu teu ikhlas akurkeun ieu mah tulangna badag jo we pikiran goreng ge waku naon nya panitia ka aing nya kayak ngaruksak gitu tarima apa adanya tos simkuring mah nyarankeun ngana mulus simkuring ge sok kurban di ditu pun bojo misah deui ku repek ustad hoyong naonana ak madinya sok kabagianana pun bojo sok nawar teh mun tiasa mah cokor we ada awewe mah kitu nya sok we daftar ka itu tong ka dieu cing daftarna ieu mah salaki ka itu daftar jeung ke sadiberena tarima tos simkuring gitu ya ngamanatan nih nepi ka teu kabagian wae da memang senu kudu dibagikeun bae ganjaran di Allah leuwih gede tah kitu titip teh nya bisi ibu-ibu kabagian tulang nu gede teh kuduna nganuhunkeun batur mah beak ieu mah awet ieu mah resep teh simkuringkeun bae intermezzo lah eta tulang nu badag teh tong dipicin talian ku kenur gantungkeun kayak menyayur kacang ancelomkeun jadi sayur kacang make tulang beda tah gantungkeun ke tawarkeun ka tetangga bilih nyayur kacang tong ngagalih tulang ieu anggo gitu. Jadi ganjaran ibu ngan lamun tos beres pulangkeun di sini sanes priyogi papaikeun BLT pan dicontohan ku pamarentah BLT bantuan langsung tulang rupa dagingna mah geus beak ratusan miliar di luhur lu dibagikeun tinggal tulangna ya sok saja ya deh itu daya katakan khusus setnya seperti lu atau sabaraha lepat ngahartoskeun upami kanggo kurban saperti lu bagikeun saperti lu keur di imah seperti lu atau jadi 2/3 kulu wat imu wadahiru jadi 2/3 sanes kitu sok perek dalahar mah sok bagikeun atuh aya wae rek nuna nepi ka 2-3 poe pek wae gitu hari aya mah tah gitulah ya anu
dia kesiwalan tapi biasa ini. Apakah diharuskan kurbani menyaksikan penyembelihan hewan kurbannya? Ya, beli tambahan lah. Kaiji nyaksian, kedua hewan kurbana kudu disangharepkeun ka kiblat. Itu hewan kurbana nu meunjitna. Nah gitu Pak, hadisnya aya Pak, doib teh gitu ya. Jadi mah teh nyangharep ka kiblat kisah meunjitna Pak. Gitu aya dalil kedah dipasanghareukeun ka kiblat. Anu sahih maksud teh aya doib mah aya Pak. Kumacana doibna tadi na buku ieu aya teh mah. Nah gitulah. Wali terangkeun. Ya, dan kan pertama tadi prosesnya. Luka 8, bagaimana hukumnya kurban sendiri tidak di masjid, jadi dikunci di bumi? Iya. Pada dasarnya kurban itu ditetapkan bagi setiap orang anu mampu. Tapi upami dihijikeun di dinya aya panitia dicontohan ku Rasulullah. Artinya jamiah itu lebih berperan. Jadi upami masing-masing bisa jadi tamplok bacotin lah istilahnya mah. Tetapi melalui jamiah pemanfaatnya akan lebih luas dan syiarnya akan muncul. Sementara pan ibadah kurban, sholat id di situ ada syiar yang harus muncul. Syairallah yang harus diagungkan. Namanya sim kuring ngadoro tong sorangan. Sok meninggi gabung jeung panitia setempat atau komo upami di jamiah. Jadi syiarnya akan lebih luas, malah sim kuring di ditu ngahaja make cap persis gitu sim kuring mah itu bari ngabagi keluar. Harus tahu mereka bahwa ini ibadah kurban dari Allah yang dilaksanakan oleh persis dan tidak dibagikan khusus untuk anggota. Sok keluar deh. Tapi nganggo cap di simkuring mah di ditu. Simkuring mengharuskan pakai cap supaya nyaho masyarakat. Jadi saena digulukeun. Aya panitia dicontohan ku Rasulullah nu ditunjuk ngurus kurban Rasulullah teh Sayyidina Ali. Jadi hartosna di sini pemanfaatan akan lebih luas lagi. Ari nyebatkeun teh sah mah simkuring teh sanggup. Ngan upami sorangan-sorangan kemual muncul syiar, sementara syiarnya harus dimunculkan dan dikelola dengan baik, tertib, amanat. Nah gitu. Jadi simkuring secara jamiah masih simkuring teu ngawidian. Jadi itu ge aya anu kurban masing-masing kamari. Cek simkuring antep nu hayang misah mah. Anjeunna memang sanes anggota di Pak simpatisan sok ngagabung di urang kegiatan kamari hayang misah cek simkuring antep nu misah keun we kumadinya itu ngan lamun aya masalah-masalah secara pribadi sok mantuan ngan secara jamiah moal da bogan mung. Nah gitu Pak iwaina aya rada ketegasan ieu mumpung aya Bapak penasehat di Persis. Mun urang kan sakadar dijadikeun namanya Persis teh nah sebat nanti hari perlu gitu, sementara jamiah perlu malah tidak mau. Jadi simkuring zakat fitrah kurban sok dikelola oleh jamiah dengan syiar yang akan lebih besar dan manfaatnya akan lebih besar. Dan Rasul oge membentuk panitia pengurusan kurban. Jadi di bawah pimpinan Rasul langsung. Hari pertama wayahna tong wara naruna di imah, tapi tahun kedua numpuk nanyakeun sahabat cek Rasul sok ayeuna mah bebas da loba, artinya tetap di bawah pantauan pemimpin kurban teh untuk pemanfaatan. Jadi Rasul langsung tasim kuring nyangakeun ka para pimpinan cabang, ketua jamaah dalam pelaksanaan kurban harus tampil mengawasi pelaksanaan ibadah kurban ya. Simkuring anjurkeun saena dicap plastikna tanapi aya kertas lah dilebet. Kita perlihatkan syiar Persis di situ. Ya. Dan titipkeun lah ka panitia. Leres. Insyaallah amanah. Salajengna
Di masyarakat banyak yang sudah meyakini bahwa kalau mau kurban harus ekah dulu. Iya. Ari ekah mah kewajiban kolot ngalaksanakeun syariat akikah teh. Udah ngadacan wajib atuh. Ari ekah teh dilaksanakeunana yaumas sabihi minal wiladah. Poe ka-7 dina kelahiran. Ayeuna geus kolot teh kurban kudu ekah heula. Poe ka-8 wae lain poe ka-7. Geus kolot geura geus umur 40 nu 50 rek kurban kudu ekah heula. Entong boro umur 40 tahun poe ka-8 wae lain poe ka-7. Baiklah teu ngarti ge. Teu aya dari mau kurban silahkan, urusan ekah mah bareto urusan kolot teh mah. Urang mah sim kuring duka dekan teh na eta urusan kolot. Di depan urang keur budak. Harita mah nu wajib mah kolotna gitu. Nah di harita keur memang teu mampu mun teu teh mah tawa mah terserah. Ngan ayeuna teh aya patali jeung kurban kedah ekah heula. Ya. Ya kurban melalui saja. Iya, tong loba alasan. Selanjutnya lebih baik jangan minta bagian kurban, jangan nanti bincang bagaimana cara memberikan penjelasan kepada orang yang memahami seperti itu. Iya. Tos we Quran aya ceuk Quran ge kulu prak dalahar. Dina hadis sami. Eta teh muncul dongeng-dongeng aya dina kitab Tuhfatul Ahwadi. Ngan dina eta kitab diterangkeun dongeng nu kitu teh la aslalahu. Teuing ti mana asal teh. Jadi sanes ti Nabi di dinya itu diterangkeun. Ngan waktu itu beredar dongeng itu. Jadi lamun kurban engke hewan kurban jadi kendaraan. Nalika meuntas di Siratal Mustaqim. Ari jambatan Siratal Mustaqim teh leutik, leuwih leutik batan buuk, leuwih seukeut batan pedang atuh mah daekeun atuh urang meuntas domba sapi nya kajen ngojay. Nu bae la aslalahu sanes kaya teh dalil anu sahih. Napi ka bulu-buluna dihitung dongengna aya. Kaduana pan ieu teh menutup semangat kurban. Lamun jadi kendaraan di ditu. Geus we saumur hirup sakali. Da loba mat dari tahun kurban. Bayangkeun di akhirat nya numpak, nya nungtun. Gaya wah. Aya dongengna aya. Tinggal dina Tuhfatul Ahwadi aya ngan di dinya diuningakeun la asla lah. Jadi lamun menta sukuna atuh pincang cenah di ditu mentah ta nu riweuh mah mun menta huluna. Eueuh huluan. Gaya la asla mangga cek Quran ge mangga. Nu kurbana tiasa nuang mangga menta naonana mangga ngan ke sangakeun kebijakan ka panitia gitu mangga teu sawios. Dan mau bincangnya Selanjutnya bagaimana hukum berkurban dengan cara berhutang? Nganyuk Allah tanya nepi kakajeun nganyuk. Gitu kade teh pan Allah ngadorong teh Allah nyaa ka jalma nu berusaha heula keun we hasil jeung henteu mah tapi berusaha lah nepi ka nganyuk. Ya Allah teh ada semangat luar biasa ngan kengeng teu mangga. Dan nganyuk teh bagian dari akad perpindahan hak milik yang disahkan. Nu teu meunang mah kurban ku domba batur. Mangga teu sawios disim kuring di ditu anu ngadiring saham ti ketajamah teh laporan Ustaz cenah ieu. Anu duaan mah nyunkeun tempo we. Tos 2 minggu tos penyembelihan nu sabulan. Kusim kuring kumpul sok.
badami we kanu ngical sapi ye tempo ya sabulan sapatos menjit anak nu tanggung jawab. Nah gitu Pak, jadi artinya boleh, silahkan. Mangga ibu kan tong rea omong nganyuk nama. Jadi pembayaran tempo ya. Salajengna penegasan hukum kulit aya nyuhunkeun Ustaz misalna ieu mah lembaga atanapi koyim gitu kadieu teh disuhunkeun ku koyim teh kulit mah kane koyim tadi paminten dijual ku koyim terus uangna teh kane uang kas misalnya kumaha hukumna sapertos kitu. Iya. Jadi dina Quran jelas, dina hadis jelas. Prak dalahar, prak bagikeun sebagai makanan. Kulu watimu. Kenu katilu ada hiru. Jadi itu aya lembaga masjid non teh nya diberi eta rek tuang gitu. Aja untuk makanan. Tasa kulit nu tadi pasikeun ka perorangan. Tanapi sim goreng mah di ditu ka mudir madrasah. Sabaraha urang guru nu ngajari madrasah. Antum mudir kop ta bagikeun ke asatidah kumadinya. Rek dikeuretan, rek dikumaha terserah. Aya tos dibikeun mah. Margi parantos berubah bukan status kurban lagi. Nya di jaruah mah enggak, datos sanes kurban deui. Nah. Lajeng aya mah ditampi ku koyi masjid. Mun hak anjeunna teh mah. Make jeung dijual di ka masjid geus mending ke sorangan mah geus hak anjeunna. Nu cenah maksudna mah ka masjid tah ieu teh helah nu kitu teh. Ya, nyaho teu meunang dengan jalan lain. Kan masjid bukan mustahik. Dah gitu. Nepi katina kulit kurban wae eta keur kenceleng masjid kecida aduh. Iya. Adu bari satahun sakali eta teh. Tos nu eta mah bagikeun di zaman Nabi ge bagikeun atos. Tong dijual. Tapi upami tos diterima ku mustahikna sudah bukan kurban lagi boleh. Terserah. Tah untuk kenceleng masjid mah atuh piraku. Aya ieu urang pangalengan di sepuh ngadongeng eta mah cenah Ka'ban bageurna ka Mang. Datang ke Pangalengan langsung ke Mang sasalaman teh. Bari ngeupeulana nu bareureum. Tuh. Bageurna cenah. Itungna penasaran cenah tah bari nyalingker. Can ge tamat ngitung pamajikan nyiku atuh kaburu hudang. Itu hadeueuh ieu segi bejaan engke mah mun ngimpi menang duit gede geuat bagikeun. Coba mun hudangan heueul. Ye keur masjid 100 juta, keur madrasah 100 juta, bebaskeun wakaf tah 1 miliar meung pengimpi. Kada geus sadar mah tara aya panu infak nepi ka gede gitu. Biasa 2000 we gitu. Ngan ieu mah lamun ti Cicadas ka alun-alun kana angkot sabaraha? 10.000. Mere 2.000 diturunkeun di jalan. Hayang ka surga 2.000. Cek malaikat teh cekap cenah lungsur we. Cik atuh punten ieu mah sim geuring di mana-mana ngadolok cik atuh eta infak teh keur ka surga. Ka alun-alun wae 2.000 diturunkeun di jalan. Tapi ka masjid mah 2.000 ngeureuyeuh we. Malaikat geus gogodeg we. Atuh tingkatkeun Pak. Tah gitulah. Jadi sim geuring nekenkeun cik tongan nelkeun ting nu eta da eta membagikeun lah. Untuk masjid madrasah ada posisi lain. Malah sim geuring di ditu Cicalengka kagaleuh tanah ngabangun pasantren kapungkur sim geuring tahun 80-an di ditu. Jieun kenceleng bagikeun di unggal imah. Ayeuna duit 500 perak 1000 perak teu payu ka barudak. Asupkeun kana kenceleng. Lagi teu payu ka barudakna. Tapi diasupkeun sabulan jadi sabaraha 30.000 tah.
tak eta sok kedah rajin untuk masjid wakaf segala macam simkuring ngadorong di mana-mana ini gitu. Kalebat di PD Kabupaten Bandung kamari simkuring ge ka imah kabagian kenceleng nu dikunci dia ke yang dibuka 500 teu payu ka barudak 1000 teu payu ka barudak 5.000 10.000 ieu mah ka indung barudak baeud geus kana kencelengkeun. Jadi lamun teu naik-naik tidak 2.000 teh aduh ieu mah punten we ieu mah eta mah malaikat gogodeg tapi ka teu ningkat-ningkat cenah sakitu geus naik ongko hayang ka surga. Biasalah dengan cara yang lain sebenarnya ngadukung di mana-mana, mergi ada pembebasan wakaf, pembangunan. Jadi di Persis itu kaya luar biasa, Pak. Kamari anu nyarios masa Persis organisasi besar tidak mampu membereskan gambung sampai 5 miliar. Coba ini mah seorang saja percikan iman sampai 1,6 miliar selesai. Hari ujang teu mikir di Persis mah ngajamaah ngacabang jangan bangun mun dihitung sabaratus miliar per tahun. Bala leunghar di Persis mah nganungtut yang gitulah teu sakaligus. Jadi insyaallah lah dengan infak itu simkuring ngadorong moal nepi ka kekurangan serta insyaallah sok mun aya kahayang aya mereka bangun simkuring ngadorong jalan sok. Insyaallah di umat siap tapi dengan cara yang ringan. Mode yang mentanah pamana hargana duit ka 20 juta satu tumak. Rek ke 20 orang sok 1 juta ewang meureun. Rek sabulan, rek 2 bulan diberikan ringanan, selesai tambah di sok. Itu terus. Tadi simkuring ngadorong sapertos kitu. Masjid di Jamaah Lengkong kami terlepas 10 tahun kakara beres Pak. Jalan we ngeureuyit menta kanu ka birokrasi henteu. Margi ka bupati simkuring nyarita menteri pribadi ditarima menteri birokrasi moal. Nah cenah pajegan pait cenah. Ieu hayang ngajaran di dinya atuh mending tina saku tah gitu. Insyaallah sok jalan. Jadi simkuring nganjurkeun entong kulit capi direkayasa. Da maksudna mah ke masjid teh ngan dikurilikeun heula. Ka DKM heula. Ari geus di DKM atuh jadi milik DKM. Kumaha DKM edena keur sorangan keur manehna ge pek wae. Tadi ka masjid ge tadi ka masjidkeun pada melotot sarareha. Pan ieu teh keur masjid kapanggih we nya. Entong lah tong direkayasa ya ibadah lebar. Ya. Kajiannya kas masjid yang kuliah. Oh ngerakeun Sa ketua jamaah sa. Iya. Selanjutnya anu ke-13. Akhirnya jadi terus dibahas tapi supaya sanggup jelasnya. Penjelasan bahwa ada keterangan boleh korban sapi dengan 10 orang. Iya. Parantos di dieu batasan parantos aya mung panginten ieu mah pan urang teh rek nyeun kahadean. Ari nyeun kahadean mah tong ngaleutikan kuduna ngagedean. Ieu mah tina 7 jadi ku 10 atuh ngaleutikan. Kuduna mah tina ku 7an ku genepan. Ku 5an. Jadi simkuring mau ngajawab boleh tidak mah nya nyeun kahadean kalah ngaleutikan. Kuduna ngagedean. Malah anu sae mah saurang hiji sapi tuh rangkung sae. Nu rangkung saya pisan masa orang 7 sapi. Nah gitu. Jadi pikiran teh kedah gede gitu infak mah. Ulah nepi ka jadi leutik. Muncul we di urang mah pan pikiran teh goreng. Keur naon gede oge infak ari teu ikhlas mah. Tah teh pikiran teh goreng teh. Mal gede-gede atuh. Gede bari teu ikhlas kajian leutik we bari ikhlas tuh. Masak teu gede-gede da pikiranna salah atuh. Urusan ikhlas mah urusan pribadina. Dar we kadinya sok. Malah ngahaja ku Allah dibuka lawang ke di surga aya panto-panto khusus. Istimewa tina infak dipanggil tina panto infak. Istimewa tina salat dipanggil tina panto salat jeung satuluyna.
tak urang boga keistimewaan naon sugan atuh dina infak urang lah dari tina salat mah urang istimewa teh sederhana urang mah da istimewa mah tina salat sunat imah tahajud depan urang teh rumah sakene lah ai Rasul mah unggal peuting tahajud ari urang mah pan unggal peuting hayang tahajud ai Rasul mah unggal peuting tahajud ari urang mah unggal peuting hayang tahajud minang terjadi hayang mah unggul dah gitulah nya didorong terus tadi keterusan aya kalian naroskeun Abdul mana kurban satu domba satu orang atau satu sapi oleh 7 orang. Iya jadi satu domba satu orang aya dalil aya contoh hiji sapi ku tujuan aya dalil aya contoh teu aya istilah lebih abdol nu ieu teu bilih ieu mah pamina seep sapi teh ieu sedengkeun saham masih aya 23 saham teh meser sapi 3 ieu saham 2 beulikeun domba ceking beuri nya cenah atas nama saha na pikiran teh goreng. Jadi 23 orang kurban ku 3 sapi dan 2 domba catatan mah aya di malaikat atuh. Cenah da abdi mah alim kurban domba lain masalah domba jeung sapi. Keukeuh wae degeun geus kanakeun we. Beulikeun we domba der. Jadi tong ngemut abdol ku sapi, da aya dalil. Nabi ku domba meunjit nyalira. Jadi abdol itu harus dengan dalil sami wae lah ngan perhitungan daging di urang mah mun domba saeutik dagingna pikiran tama mangga da ibadah mah lain masalah saeutik jeung loba mencit sapi atawa mencit domba atawa mencit terserah ari leutik jeung gedena mah eta mah terserah asal memenuhi persyaratan milih mangga tak bisi kurban ku domba tong boga pikiran saeutik daging ibadah masjid domba gitu ke saeutik jeung gede daging eta mah akibat terserah ngabagikeun silakan berdasarkan kondisi yang ada tah gitunya parantos teh deui kamu bagian akhir di dia aya masalah mangga sok atuh enggak kurban ku domba tapi nyuhun ke daging mah ya ieu mah sok ka panitia we jadi teh aya masalah kurban ku domba minta daging sapi aya kurban ku sapi minta daging domba mah enggak sok da Quran dibebaskeun makan ngan sim kuring nganjurkeun tetep tong nyopot sorangan. Jadi ka panitia daftar ke ku panitia diatur aya mamangga wae teu sawios. Kurban ku domba ari menta daging sapi jeung ulu domba. Ari aya mah mangga ka panitia we seueuring mah gitu. Jadi tong ngariweukeun ka panitia sengaja kita percayakan sok urus. Jadi permintaan tertulis hayong daging mana mangga we sok ke ku panitia diatur. Mangga. Panitia dacan beres tugasna ngapeki ngabagi terus panitia terus nyana kaya masak dituang ke panitia dina dasarna mah mangga nuang teh dina dasarna mah mun tadi ge pankulu prak dalahar prak bagikeun nu mawi di zaman Rasulullah tahun kedua kurban nu kurbanna seueur pisan. Cek sahabat berlaku ente seperti tahun kamari dibatasi. Cek Nabi ente pencit kusarangan bawa kusarangan pek ininya dah seueur. Artinya silahkan. Ngan dina kondisi ayeuna diurang aya nu disebat kehati-hatian, ihtiyat keheula. Sabab mun aya teu kabagian ke ngomong da eta di dalahar ku panitia gitu. Padahal itu teu saeutik. Itu kehati-hatian di sim kuring mah di ditu ka persistri di ditu
sok sanorek mere beas mere asin we naon sama pek parasa keur anu ngurus ieu salamet tapi engke oge dibere panitia teh nu ngurus sim geuning dibedakeun tuh hak panitia ieu mah capek ieu mah sabere tah 2 bungkus ewang ka 3 sajen sabungkus ewang itu hak panitia melihat kondisi yang ada mangga tak gitu jadi pami kamu ngajaga ieu mah ngajaga tuh mah bisa anu teu kabagian biasana sok malik nyaritana teh goreng da eta di dalahar ku panitia pada panitia mah ukur nyate jeung ngagule ya payahna lah jadi pami bade ge sim geuring teh sarek da dipiwara ngan kehati-hatian jadi sim geuring mah cari pos lain malah di ditu aya sang sajadi cing teh da atuh da nunggureun ge hayang nyate domba ngagaleuh misah sanes kurban ieu mah nya sabaraha urang gitu ya meuli sok enjit deur ngagule nyate bebas tapi bukan kurban dari pos lain mangga teh sawes kitu ya terus tadi beres di dieu diuningakeun satu permasalahan seputar saum Dzulhijjah aya nu 9 hari ada yang sehari ya kadaipanana nu 9 hari parantos hukum potong rambut dan kuku bagi kurbani tiraha naha haram atawa karohatu tanzih disebut nanti kalaupun melakukan tidak berdosa takbiran Idul Adha nah sapuputing atawa hanya berangkat ketika berangkat ke lapang takbir 7 dan 5 pada sholat id margi aya kene ustad di Persis anu kahiji teh jadi 8 jeung takbiratul ihram tuluy we cengkate inti Quran teu nah hadisna ge pokona rakaat kahiji 7 rakaat kadua 5 geus kitu nya cenah ieu takbiratul ihram takbiratul ihram takbir sanes geus 7 nama riweuh ayo we dipisah-pisah nah dina dalil lagi teh dipisah-pisah salat di masjid patungan sam kurban kriteria hewan kurban waktu menyembelih menghadapkan binatang ke kiblat permasalahan seputar pemanfaatan daging kornetisasi daging kurban 11 masalah dimuat di dieu bili periogi ke usad-usad bili patarosan kantun dieu we cek dina buku ieu hadisna dhaif bacakeun cenah ustad hadisna baca ku sorangan tah gitulah itu periogi mah cekapnya tos teh ya hatur nuhun aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.